Tilu Sadulur Official Kalayan Reus Midangkeun Dongeng Sunda Nu Dipulu Hunaga Tong Hila diantos komen, like, subscribe sareng aktifkeun tombol notifikasina supados teu kakantun carios-carios ti Tilu Sadulur Official. Hurir Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, alhamdulillah. Tepang ngudai sareng Kang Aji dina acara dongeng Sunda nu dipidangkeun kalian leueus ku Tilu Sadulur Official. Carita anu digarap ku urang dina waktu ieu nyaeta nu dipulut ku nagara. Cutatan tina buku Hijrah Siliwangi episode kahiji dina seri anu katujuh. Mangga, Tong Hilap di subscribe, like, share, sarang diantos, salam silaturahmina di kolom komentar. Kangge ngeraketkeun duluran, kangge ngeraketkeun tali mimitran. Carita anu digarap ku urang dina dinten ieu nyaeta anu dipulut ku nagara teh ya. Hanca nu katuna waktos dinten kamari, upami telepat parantos dugi ka. Ya pasti kabi pasti ditengetkeun, Pak. Da abdi oge alim dicap jadi anu duraka mah. Sabab ya kitu teh ai jadi jalma anu duraka teh. Masalah mah tuh nya akhirat. Kitu, Pak. Mohon bageur. Tak kitu manfaat dari diri kumang lebet geuningan Fatma. Mohon kitu Kang Ajat. Hag atuh bageur. Mudah-mudahan hidup cing betah di dieu nya. Tah, upami telepat mah hanca nu katuna teh. Kamari parantos dugi ka dinya nya mitra, mangga urang sami-sami lajengkeun deui bae. Kumaha jujungna ieu carios sareng kumaha ngeunjerana ieu carios. Hurip Sunda. Kerujung-jung ngobrol gitu. Kerujung hari itu temang lebih di sawah. Di barenganku Sarbini. Bisa laki unana Nyi EM. Anu dina waktu harita. Hayang ngilu riungan di imahana mang lebih. Sebab di imahana mang lebih harita keraya Sudrajat. Anu dina waktu harita. Ker ngeriung pulung jeng menjadi anak pemahjikan anak. Nyi EM gitu, kari-kari, manina karek balik di tampian, mahirna tiluan ngalabring maruruka imahana, palebe Sarbini jeng Nyi EM haritala ngesung uluk salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cek, mang lebe katut Nyi EM haritala di. Waalaikumsalam, mangga kalebet pak, eta mang lebe, Nyi EM mangga, mangga. Hehehe, ning di sawah teh. Bila nak keran mang lebe mah nyajat hampura we yo teu bisa ngabagiakeun tamu mejanti kamari urang geus kuplak ngobrol oge mang teh teu bisa ngahargaan ka tamu mang teh teh ceuk mang lebe bari langsung harita geuk diuk digirin ajat tuluy manehna ngobrol ngaler ngidul jeung ajat
Harita, emg harita langsung diuk igirin ning tias katut patemasari. Carbini diuk digirin mang lebe. Oh, jadi emang teh nembe sumping ti dayu umurnya. Mohon jang gini bisa gede kieu budak teh ning lebe. Nyajat bisa gede kieu ya budak teh. Nyepuguhna ge da kitu teh atuh. Nya hade urusnya bapakna. Cik mang lebe bari seuri ngagak-gak. Bisa wae si mang mah. Cek Sudrajat harita piluan ngilu seuri. Kurunjung harita teh lebe. Murunjung ti dapur. Harita ge sarua ngilu riungan. Harita teh lebe teh ngilu riungan ngeunaan nyawalakeun. Nya eta perkara na ajat dek amitan teh ya. Ya iya cayina atuh jat, mangga atuh. Nya manuhun atuh bi, ah teh tadi ge cai teh nyokotan be sorangan geuning kuring teh. Keun bae atuh, ayeuna mah da bibi keur aya di dapur keun ku bibi atuh bageur. Ceuk bi lebe harita teh. Nuhunnya bi, cepat masari. Nya sami bageur. Bi lebe harita teh langsung nyokotan deui cai ka dapur song-song diasongkeun ka anu sakrusak kuna aya di dinya. Satuluyna ajat nuluykeun carita anana nu maksudna dek amitan kasararean aya di dinya ka Mang Lebe ka Ning Tias ka Nyi Em ka Sarbini ka Tut bi lebe harita teh. Jadi emak jeung bapa teh bakal ngantunkeun abdi di dieu sareng Mang Lebe. Nya bageur ayeuna mah nu dibikolot ku hidup teh eueuh deui wati Mang Lebe. Da kumaha atuh cu? Ma jeung bapa mah nya tugas di nagara mah bisa diponah deui salaku pajuang nagara, salaku aparat nagara. Mah bisa leupas tina tugas nagara na kasep geulis. Kitu nitip we Sarbini kasepnya EM. Oh mangga mang. Pasti ku abdi dijaga kasalametan anak tuang putri teh. Mohon mang, pasti kami ge dipujuhkeun. Ceuknya EM bari langsung harita ngaletan ka Ning Tias celoto teh nyiwit kana pingpingna. Aduh, teteh mah. Ceuk Ning Tias. Donggal poe babarengannya, sare bareng. Ka masjid ngaji bareng. Piraku urang teh kudu pemusuhan mah nya. Nya teh. Ceuk Ning Tias. Ponok tapi nyogo. Dina lebah dieu mapek. Gerapageuhan duduluran. Daboh bapa oge baheula kitu duduluran jeung ajat teh. Nanaon sagala bareng bapa keur baheula keur teu boga beas. Aja cuk mantuan. Ah henteu mah. Tong sok kitu ieu teh. Ieu mah keur pertikanin ka anak incu jat. Ari hade mah pasti dibejakeun hade goreng ge pasti dibejakeun goreng meureun ku mangga teh. Cik Mang Lebe. Nya aye ku kitu teh memang tapi nya kuring oge ngarasa asa teu kudu kitu-kitu teuing asa era kuring teh. Cik Ajat. Nya sarua mang di lamun dikitukeun mah era ngan puguh da ieu mah kanyataanna kitu. Kitu nya indungna. Nya nya tu Ajat. Aduh. Lamun teu nya kitu mah moal dibeja-beja meureun. Cep milebe. Aduh akang tekeningan tukang tutulung ka batur nya. Teu salah milih atuh kuring teh. Bari jeletot nyiwit Patmasari teh. Aduh, ieu mah kumaha? Da Mang Lebe mimitina tuh da. Keun bae atuh jat. Da pamajikan oge meureunan boga. Boga arepan pialusin anak incu na. Ari nu jadi luluhur na nyata Ajat geus kitu kalakuanana mah. Loba pikeun pulunganeuna na. Ceuk Mang Lebe panjang lebar dina nyaritana. Nya nuhun atuh mang. Hayu atuh nyai bisi beurang teuing urang. Mangga atuh kang. Harita Patmasari ngarangkul kanu jadi anak na sagruk Ning Tias ceurik dina dadana Patmasari diusapan ku Patmasari eta. Bangun anu deudeuna keur da puguhnya kanu jadi anak ngan hiji-hijina nu kiwari dicekel ku manehna. Emang sabenerna anakna tilu tapi ayah yang nepungan Lasmi jeung Pranama dibuaeun irahan nepi na buah. Sabab lalampahan ti leuwih kidang ka Jayagiri teh ka Cidajauheuna daerah Lembang kitu atuh.
Cek, mang lebih hari itu langsung nyerita deui. Geus nyai make jeung ceurik sagala ieu teh pandiri ge jeung mang lebih. Duk yeun teu tebang. Kitu pokokanana ningat tias. Aing nyarita teh ulah kitu nya bageur. Kenging kitu anggur madoakeun bapa sing salamet di pangperangan. Bapa jeung emak ini ka pangperangan teh lain keurna naon keur nagara, cu. Dan jeung bapa maot oh tetep we ngaran bapa mah. Masih keneh karekam ku hidup ngaran bapa Sudrajat ngaran emak meureunan Patmas Hari bageur. Nya bener jat. Moal mungkin Patmas Hari jadi emeh mah meureun. Ah, si Mang mah. Cek Sudrajat minta dina Darya teh jadi ngilu seuri deui. Ari Mang lebe. Barangkeur kitu, kurunyung teh Kapten Apan jeung Kolonel Husein nyusulan Ajat pikeun siap sayaga. Jat, siap berangkat, Jat. Punten bae mang lebenya. Oh, mangga, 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 mangga juragan. Jat, wayana Jat. Ceuk Kapten Apan katut Kolonel Husein. Mangga, saya siap. Patmas Hari, kumaha? Abdi siap. Cik Patmas Hari nyarita. Nya atuh geulis bapa dek angkat heula cu nya. Mangapa cing salamet? Lucu. Bapa pasti tetep ngadongakeun hidep mah bapa aya di sagigireun hidep. Dek di mana-mana ogi. Nitip we mang lebe nya keuneuh di dieu mah dayeung mang lebe atuh jat. Keun dipukujuh ke nya bininya. Muhun bah. Keuneuh ngeunaan Ning Tias mah da dijaga ku abdi ge. Sanggeus kitu Ajat nyelongkrong ka sakabeh nu aya di dinya. Nu utama pisan mah ka Mang Lebe, katut anak pamajikan jeung calon minantueuna. Cirig Sudrajat turun ti imah dituturkeun ku pamajikanna nyaeta Patmas Hari. Bral tandang makalangan, jung lumaku lumampah pikeun maju perang, pikeun ngabela nagara jeung bangsa. Geuning kitu sipatna jalma anu dipulut ku nagara. Cik paribasana saranya nempo bapakna nyawa nanggis dina tikoro oge aib ditugaskeun ku nagara kudu perang manya ini perang. Lamun dipikir ku lohika memang ngarasa lebar ari kudu ningalkeun bapak anu bakal ngelepaskeun nyawa. Tapi da puguh tugas di nagara cik paribasan. Najan di halanganku kalajengking nulobana ribuan atau jutaan oge tetep bakal di sorang bae. Jauh hamba burung cinduk, anggang hamba burung datang Ajat hari tegas tepi di kadayeuh Bandung. Pikeun nyelametkeun ajenna bangsa. Dina taun 1847 ieu kakocap Belanda ngelakukeun agresi militer anu kadua. Dimimitian ditakol tambur perang di hareupeun gedung LPP RRI pusat di Jakarta. Anu jadi pupuhu atawa pimpinan di RRI pusatnya eta Yusuf Ronodipuro. Yusuf Ronodipuro dipaksa titah nurunkeun bandera merah putih di pakarangan RRI. Yusuf Ronodipuro, cepat laksanakan turunkan bendera merah putih. Sekarang tidak ada lagi pemerintahan republik. Tidak, saya akan tetap pegang teguh menjaga persatuan dan kesatuan bangsa di negara. Presiden ku Bapak Soekarno. Bapak Soekarno adalah bapak nasionalis, bapak proklamator. Bukan imperialis, bukan kolonialis seperti Anda. Kembalilah ke negara Anda. Kitu popokanana Yusuf Ronodipuro.
pimpinan RRI dina mangsa harita. Nu akhirna angkas awan angkasawati RRI siap sayaga pikeun nanggung resiko anu bakal kajadian ka hareupna. Nya teu mis deui dina kaayaan harita memang sagala werit di nagara urang najan nagara urang geus merdeka oge. Najan di nagara urang geus diproduksi mangrupa-rupa senjata tapi nya sawarehna manurutan ti Jepang menang dina ladang naluk-nalukeun uang sajepang anu masih kini aya di nagara. Kaya-kaya ning mortir, bayonet, basoka, dorlok, nyata nu menang nyuplak tina Belanda. Nu akhirna Belanda geus teu bisa kukumaha deui aya Yusup Rono Dipuro geus carita kitu mah. Jeung regregna pasukan anu geus disiapkeun pikeun ngajaga kasalamatan Yusup Rono Dipuro. Memang harita teh geus siap sayaga dikenca ka tuhu jeung hareup tukangna da pugusieun ai pingpinanana kudu perlaya harita keneh. Dina kaayaan kitu di Bandung sarua serangan-serangan demi serangan teh memang teu bisa diponah deui. Saperti kaayaan harita wigena anu mangkung di numangkuk di Darmawangi Sumedang manehna kudu indit perang. Nyaeta kudu nyang hareupan Belanda anu kiwari ngalakukeun agresi militer dan nu kadua. Wigena boga bapa teh ngaranna nyaeta Jatmika Suryawardana. Jatmika Suryawardana urut pingpinan atawa urut kuwu ngajabat tilu periode jaman harita keur jaman kompeni. Tapi ieu Jatmika teh mihak ka pribumi. Nyaeta mentingkeun kana kapribadianna rakyat, mentingkeun kana kasihatan jeung kasalametanna rakyat. Matak dina waktu ayeuna keur gering ripuh dina umur 83 taun teh, loba pisan rakyat anu suka anun bebela pikeun ngalongok atau pikeun mere ubar sabisana-sabisana pikeun nyelametkeun supaya ieu Jatmika ulah waka mulih ka jati mulang ka asal. Supaya Jatmika bisa cager di sabihara bihar. Tapi Allah mah nyaahna ka manusia memang teu bisa ditebak ku akal pikiran manusia anu memang heureut muncek pebasaan mah. Manusia mah ngan saukur ngaboga-boga sabenerna mah manusia mah geus teu boga naon-naon. Saperti nu kaalaman harita ku Jatmika saanak-anak. Jatmika harita geus diriung-riung pada macaan ku Yasin. Jatmika memang geus teu bisa nahan deui kanyarina. Sakarat awal geus di randapan ku manehna. Saksian ku anak dan urek indit perang. Kasep. Geus teh angkat bapa rindu hidup. Bapa rindu kasep hidup teh indit perang bela nagara. Keperihan bapa mati bisa dilakukan aja berjalan. Lancik katut adina, wigena macari rika beho gewe nu teu ceurik. Nyi Asri anakna nu masih keneh leutik di pangku ku Nyi Onah pamahjikanana. Da pugu budak leutik keneh can ngartina naon da masih keneh horok beureum. Nyi Onah ramisak, ceurik auk-aukan da pugu salakina dek ini. Angkat, ya, aku budak pekaji anak yatim kan. Sedih, gurih, nyeri jeung larawirang karasa ku wigena. Tapi wigena rek ngabedahkeun eta kasedih rek ngabedahkeun rasa lara jeung wirangna. Rasa perih hatena sedih gerihan. Sumeredet kana bayah tapi da kumaha yen wigena teh salaku sinatria nagara anu dipilih ku rakyat anu dipercaya ku rakyat pikeun nang tayungan kasalamatan rakyat dalah dikumaha atuh wigena oge teu bisa majar kumaha sanajan dibelel-belel oge mata anah yang ngabedahkeun eta kaayaan tapi manehna di cegahnya tadi hulag ku sumpahna sapta marga yang sanggup ngemban amanat penderitaan rakyat yang sanggup pikeun nyelametkeun negara ti rongrongan musuh di luar atawa di jero negara.
Wigenaan nu geus mimpin 3000 pasukan. Nyaeta geus ngabogaan pangkat letkol. Geus teu bisa nahan deui perasaanana. Manehna turun jerut ti imah. Geus teu malire deui ka anak pamajikanna na Katut inung bapa. Barang manehna init leumpang salengkah demi salengkah kadenge, koceak nu jadi bapa ngucapkeun dua kalimah syahadat. Kaluarna nyawa tina raga bapana geus teu bisa ditahan deui jeung geus teu bisa diponah deui. Mungguh kitu mungguhing manusa. Ari nyawa teh lain daftar urut tapi daftar cabut. Sawaktu-waktu pangeran ngabutuhkeun ka nyawa urang pasti dicabut bae. Hirup ngan ukur bobodoan. Sabab kahirupan lain ngan saukur heureuyan. Urang cicing di dunya, pasti urang bakal balik deui ka tempatna. Nyaeta nu disebut asal ti Allah, mulangnya ka Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapa na kadengeku, wigena ngucapkeun dua kalimat syahadat. Ampura salahan Kang. Anu pamungkas nam nu matak ngaruntakeun jajantungna. Wigena bapa na ngoceak sataker tanaga ngucapkeun merdeka nagara. Merdeka! Nu akhirna berembeng lumpat. Sumanget anu dina dada nengah kedur sumanget na wigena. Luicat kana kudana. Maksud rek indit ka Bandung nepungan anak buah. Abdi janji. Dina diri abdi geus kuat tekad. Bapa nuhun kana karidoanana. Mugi unjuk bapa. Sini tampi rusuh ka kawasa apa. Ya abdi wigen. Ini pulutku nagara. Ya abdi wigen. Cek wigena nu geus teu bisa mendung deui cimata anu nyalangkrung dina mata. Tuluy tinggaraja kana pipina. Wigena anu boga tugas berat pikeun yang hareupan. Musuh di medan perang tepung di Bandung jeung anak buahna. Dina gancangna ieu carita wigena geus ngariung jeung anak buahna. Bikin nyang harepan sagala rupa anu bakal kajadian dina mangsa harita. Agresi militer Belanda memang teu bisa dilalawarakeun. Wigena teu bisa nyumputkeun deui semuna. Yen manehna hiji sinatria anu keur meunang musibah ditinggalkeun kudu jadi bapa. Batur deukeutna Sudrajat nyaeta. Nya batur deukeutna Wigena nyaeta Sudrajat. Sok dibawa badami, dibawa nyarita ku Wigena. Dah kitu jat ampura wehe kuring teh. Poe ieu mah rada teu beag. Keneh. Dah kuring teh apa? Nuhun we. Anjeun geus bisa merangankan naon-naon anu ngagolak dina dada anjeun. Kitu geuningan mungguing. Jama nu lumaku di alam dunya. Aya kalana memang jalma teh hese pikeun dibawa benerna. Aya kalana jalma teh gampang pisan dibawa salahna. Aya kalana oge jalma teh gampang pisan dibawa benerna. Aya kalana oge jalma teh hese pisan dibawa salahna. Keun we Wigena meunang tilu poe mah anjeun dibere waktu ku Kapten Priat. Itu oge ku sakabeh prajurit pikeun ngalipurkeun heula atawa pikeun ngurangan heula meper heula kasedih anjeun. Nuhun we jat, hampura we kuring teh. Heuk teu naon. Kaayaan Wigena kitu. Memang karasa ku tentara-tentara sejen anu kiwari boga bapa keur teu cageur awakna. Nyaeta keur nandangan panyakit anu memangna teu bisa dilalawarakeun. Dina kasehatan anak deui supaya pulih.
bisa jadi isuk, bisa jadi pageto bapak anak bakal mulang ke alam asal poe panjang negara Tunjung Sampurna. Alam anu moal kaselang-selang najan ku waktu berang jeung peuting. Kitu dina ujaring carita. Kocapkeun di pasantren Jayagiri. Ieu pimpinan pasantren teh katelahna. Nyaeta Kiai Haji Jafar Sidik. Jafar Sidik boga murid dua ngaranna Lasmi jeung Prana. Kocapnya pala wargi. Lasmi jeung Prana nyaeta anu disumputkeun teh aku Sabrina sobatna Fatmasari jeung Sudrajat nyaeta nyumputkeunna teh lain nyumputkeun samarangan. Ieu Lasmi jeung Prana teh dipasantrenkeun di pasantren Jayagiri pimpinan Kiai Haji Jafar Sidik. Kiai Haji Jafar Sidik memang muridna lain eta wae loba bae ngan murid anu pinunjul nanya eta Prana jeung Lasmi. Najan geus aki-aki. Umurna geus teu ngora deui tapi huntu da ngabéres keneh. Seurina masih keneh pikabitaeun pika bungaheun anu diajak seuri. Da puguh hiji kiai anu geus kasipuh ku pangaweruh, kaasah ku pangabisa ka patri ku pangarti. Kiai Haji Sodikin jeung Kiai Haji Jafar Sidik adi lanceuk. Kiai Haji Sodikin mangkuk di Bogor nyaeta boga gelar Eyang Haji Pageruyung. Eyang Haji Pageruyung gugurna taun 1882 dina mangsana mantuan perjuanganna Haji Prawatasari. Ari Haji Prawatasari na sorangan gugurna dina taun 1705 di Kampung Aria di Cilacap, Jawa Tengah. Kiai Haji Pageruyung nyaeta boga adina teh ngaranna Kiai Haji Jafar Sidik anu nyieun pasantren di antara perbatasan Bandung jeung Lembang nyaeta di daerah Jayagiri. Kajojo pasantren Jayagiri memang elmuna beda ti batur. Salain ti diajar elmu agama nyaeta elmu batin, diajar oge elmu lahirna pikeun ngajaga dirina saperti main nepo, karate warisan ti Jepang. Yudo jeung sajabana-sajabana diajarkeun oge pencak silat khas lokal ti Jawa Barat jeung ti Banten. Ari Lasmi jeung Prana anakna Sudrajat tea anu disumputkeun ku Sabrina. Nyakiwari Lasmi jeung Prana geus beres maguron lah etang maguron batina, maguron lahirna ge memang geus beres kari satahap deui meureunna. Nyakiwari ieu ku pangarang baris di bejar beaskeun kumaha lajengan tina ieu carios. Kiai Haji Jafar Sidik nyaur dua muridna Prana jeung Lasmi anu kosila nyang hareupan guruna tungkul teu wani cengkat sebab guruna pamorna luar biasa. Mun kasep geulis kembar hidup parantos nuhunan kana pangangkir mama. Mohon mama. Ma, sembah kasangakeun ti abdi. Sembah kasangakeun ti abdi mama. Nuhun bageur. Dina waktu ayeuna mama moal ngalobakeun waktu cu. Hidup dina masalah ilmu batin manggis lulus. Ilmu mama geus kacangking kabeh ku hidup. Nuhun kasep. Baik, ayo nama padkrulloha dikron kasiron. Zikiran utaya watas wangenanya eta jug hidup gera turun gunung ti ieu tempat. Gera amal kuneta ilmu. Silaturahmi kasapapada jalma dek agama naon oge. Bakal manjangkeun umur jeung manjangkeun baraya cu. Regheula
nyariwasna Mama Haji Jafar Sidik ngarandeg dagot anjeuna ngaleuh dina batok anu geus disayogikeun ku Prana jeung Lasmi. Nuhun bagus ngan Mama teh masih keneh we aya kamelang macu calukan bibi hidup Sabrina cu. Enggak Mama. Lasmi harita ngoleset engsrod mundur ke tukang ngapikeun nyalukan bibi nanya eta Sabrina teh ya. Sanggeusna jauh dirasa cukup. Cat manehna langsung harita cengkat dulu nyalukan jadi bibi na. Tekung sili lagi ngeronyong di barangan ku Sabrina. Gek Sabrina diuk digigireun Lasmi harita nanti. Abdi ama guru nyengakin sembahna. Mohon gelis anak ing. Temu bah ama teh ngadidik hidup. Temu bah ama teh boga anak juga hidup. Indung hidup ge temu bah ngalahirkeun anak juga hidup. Tah kitu arinya anak ka dulur mah nya anak ka baturan mah pek. Lain hidup teh geus dipulutku nagara pikeun miang ka dayeuh nyelametkeun nagara yuk. Moal burung didoakeun ku ama cu. Ngan kudu rido ye budak kudu turun gunung geus waktuna. Mangga ama. Ngan pangalukeun we ki jamantara. Ceuk Sabrina. Mangga we ye dua budak turun gunung. Tapi kedah nalukeun heula ki jamantara sabalad-balad anu opat teh. Mangga geulis. Mua burung desto keun ku amada hidup je. Modernan mata kitu mua nyelaka keun ka iya. Dua budak teh nyaki itu tah bager. Mi hidup teh oyong ninggal kagagahana na heula saurna. Pang nalukeun si belang. Tuh ama buka kukutan di tukang. Pek gerata lukeun cu. Santos nareng sekitu pek. Saurang sapue sewang. Sare na ping-ping amanya bager. Enggak ama. Mangga ama. Bra, gatalukeun heula. Ki jamantara jeung baturna. Tapi barang rek nangtung jol we kandaga arita teh. Kandaga nangtung. Assalamualaikum. Cik kandaga. Waalaikumsalam. Ti mana wae, cu? Ti kebon mah. Saurna Kang Prana sareng Ceu Lasmi teh bade angkat. Bade mulang kitu bade turun gunung. Nya bageuna anu teu geuk kitu jiga nu. Kesel hidup teh. Ya, hayang aja jawe pangartina. Ceuk kandaga. Harita kandaga tina tadina. Geus sila teu langsung harita nangtung. Tuluy ngetig kana pundukna Lasmi. Tapi Lasmi jiga nu awas naker pundukna. Eta sakilat punduk teh leungit diganti ku peureupna anu ngancopikeun nakis. Ayeuna peureup eta dua teh diadu. Aduh. Ceuk kandaga bari langsung harita ngajerek-jerek mundur ka tukang. Nya eta Lasmi ge sarua deuih mundur ka tukang. Tikeun nyelametkeun dirina sarua ngarasakeun ka nyeri. Aduh. Tuluy harita narajang weh kandaga teh ka Prana. Panarajang na geus temis deui kana dadana. Tapi nyerepeng leungeuna sabab nonjok Prana teh asa nonjok beusi bae, asa nonjok beusi waja. Aduh. Ceuk kandaga. Nya Prana oge sarua di ngarasakeun di kanyerin. Ciciren yen tilu urang jago ieu memang saimbang pangaretina. Nu akhirna Prana jeung Lasmi disatujuan ku kandaga pikeun turun gunung. Langsung harita kandaga nganteur Lasmi jeung Prana ka tukang pikeun naluk-nalukeun jamantara sabalad-balad. Jamantara si belang anu memang boga balad tilu harita ngepung ka Lasmi jeung Prana. Baladna nu tilu teh nyaeta tumenggung sawajajar, tumenggung suwung rampus jeung tumenggung Adih Purnama Dipa. Adih Purnama Dipa talu, si rampus talu jeung sawajajar oge talu harita teh ku Prana jeung Lasmi. Anu hese nyaeta si jamantara memang jagona keur dina nyingkahan panrajang-panrajang. Harita
Lasmi kabenangan ku tajongan suku harapna ieu mau. Cuk Lasmi, jika lalaki bae dapuh memang boga ajian panyamar sora teh. Ieu jaman tarah harita langsung ngagunakeun cakaranan adep maksudna rek nyakar kana pipina Nyi Lasmi. Nyi Lasmi harita langsung ngelok dina jurus monyet kemil. Dengan katuhuna langsung harita nyempung ti gigir. Cuk jaman tarah akhirna geus teu meradi kasempetan harita teh kiprana langsung nojerkeun sukuna dina gerakan petak jagat. Cukup eta maung geus teu langsung ngacungkel mun akhirna eta maung geus teu bisa hudang deui. Ki jaman tara sabalad-balad aluk akhirna janji maranehna kakawut kana tanu siap pikeun ngajaga dununganna tina sagarupa bahaya. Nu dua nya eta tumenggung sawajajar jeung si Rampus asup kana awakna Nyi Lasmi. Ki Jamantara jeung nu hiji deui asup kana awakna Ki Prana. Lasmi jeung Prana geus dibekelan ku guruna lan ku elmu pamungkas. Nya eta jurus maung bodas si Kencana Wulung teh. Maung sakemaran nu hiji Kencana Wulung hiji nya eta ngaranna Widuri Bulan. Ieu Kencana Wulung jeung Widuri Bulan teh memang teu bisa dianggap enteng kunu jadi musuhna. Tuluy panggih deui jeung guruna. Saurang-saurang sarena pingping guruna sapoe-sapoena. Nu akhirna Rana jeung Lasmi Indit ti Jayagiri pikeun turun gunung. Dikawal ku Kandaga Katut Sabrina. Sabrina nu langsung harita papisahan dina palebah pengkolan manehna mah langsung rek ngajug-jug ka Bandung. Ari Lasmi jeung Prana mah dititah Indit ka Leuwih Kidang geus di mejaan ku Sabrina yen di Leuwih Kidang Lasmi jeung Prana boga dulur ngaranna Ning Tias. Urangna kumaha jadi dulur we Kang? Nyanya gelis. Sabab da dinten teu ge eta teh dulur saindung sa bapa. Nya Kang. Urang hirup babalengan jeung dulur urang di lembur. Nya gelis. Nu akhirna eta dua urang jalma ngajug-jug ka wetan keun ngajug-jug ka Majalengka. Harita teh aya truk anu memangna satujuan rek ka Pasar Cigasong. Manehna langsung ngilu naek ka eta truk. Mayar sacukupna. Geus eta truk langsung indit ti daerah Jayagiri pikeun ngajug-jug ka Leuwih Kidang. Gancangna carita. Lasmi jeung Prana geus tepi bae ka lembur Leuwih Kidang. Napungan sakur jalma anu aya di dinya ngawanohkeun dirian manehna masih keneh katurunanna Sudrajat jeung Patmasari. Teu kaliwat manehna ngenalkeun diri ka Mang Lebe ka Tutoroktok. Eleuh mitra, hanjak ka pisan waktos teh ka beujeung Noroktok. Mangga insyaallah dina dinten enjing urang sami-sami teraskeun deui wae ieu carita Sunda anu dicutat tina buku hijrahna pasukan Siliwangi dina episode kahiji nu dijudulan Nu Dipulut Ku Nagara. Mudah-mudahan sadayana kahibur kalayan kabingahan sareng sadayana dina adaptasi kebiasaan baru ieu parantos matuhi protokol kesehatan sapertos ngajaga jarak ngawasuh panangan ngagunakeun sabun sareng ngagunakeun masker ngurangan tina mobilitas oge ngajauhan riungan-riungan anu matak tiasa sumebarna panyakit virus COVID-19. Mangga lindungi diri dan keluarga dari paparan COVID-19 dari 5M. Tong hilap di subscribe, sareng di share, oge di like, di aktifkeun tombol notifikasina supados teu kakantun tina carita-carita Sunda anu dipintonkeun ku tilu sadulur official kalayan reus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda, Waduya Sunda.